Haroda panjang nukarandapan di Kabupaten Cianjur ngabalukarkeun kaayaan alam ngahgar turta walurat cai bersih. Pikeun nahonan kabutuh cai sapopoe, warga kapaksa ngantri dina kubangan leutik kawas kukulahan anu nyeremih caina tina sengserepan turta semukiruh jeung bau. Nya kaos kitu kagiatan warga di Kampung Cikole, Desa Cibaregbeg, Kecamatan Cibeber, Kabupaten Cianjur. Saban poena eta warga bagiliran ngantri pikeun nyeuseuh mandi jeung ngalacai di dua kubangan anu caina semukiruh turta semu bau. Eta hal teh dilakonan ku warga lantaran geus taya deui sungapan cai anu bisa dipake pikeun nohonan kabutuh cai sapopoena. Di eta lembur teu kurang ti 250 warga anu kapaksa marake eta cai kubangan. Pangna kitu saprak genep bulan katomperakeun tacan aya hujan ngabalukarkeun walungan jeung sumur-sumur milik warga ngoletrak. Tepi ka mang pirang tareka dilakonan ku warga sangkan bisa ngalacai pikeun kabutuh mandi nyeuseuh tepi ka masak make eta cai kubangan dina kaayaan anu kiruh turta semu hejo. Saban poena samalah tepi ka peuting di eta kubangan teh warga ngantri pikeun ngalacai. Sanajan kiruh tur semu bau eta sungapan cai anu dua teh jadi harapan panungtungan pikeun warga. Dari mana? Dari kampung sebelah. Parigi. Kenapa? Itu air kekeringan. Sejak kapan? Sudah lama. Berapa bulan? Iya. 4 bulanan deh. 4 bulan? Iya. Nah, Akang dari kampung Akang untuk ke sumber air berapa ini jaraknya? Udah 1 kilo ya. 1 kilo? Iya. Terus saat ini untuk kebutuhan mandi, mencuci, dan minum, Ibu peroleh air dari mana, Bu? Keliling nyari. Tempat di masjid, cek lagi. Sumur-sumur kecil. Tapi kakiwari Pemkab Cianjur tacan ngabagikeun bantuan naon-naon. Warga miharap pamarentah bisa sagancangna mere bantuan turta bongbolongan bikin ngungkulan pasualan walurat cai. Heri Setiawan, Bandung TV.